Para mitra anu mulia Gumadaramang sadayana, alhamdulillah Mang Jaya ya hibar pangduati para wargi, biasa hartos nama mancen tugas deui neraskin hanca dongeng nuka tunda. Atu dongeng nuju dihancaku Mang Jaya lodaya mamalihan karangan Tatang KS. Teu karaos aina nincak bagian ka-38 para wargi, hatur nuhun kasadaya mitra. Oge salajengna para mitra, hatur nuhun atuh pangpang nama ka wargi-wargi Mang Jaya anu sering ngabagikeun acara ieu ngawartosan ka mitra-mitra nu sanesna nu kapungkur kantos ngadangukeun dongeng kitu nya. Tuh celeng bejaan, wayah mah dongeng Mang Jaya ieu. Asli Mang Jaya na ge cenah tiasa nepangan mitra. Ayeuna ieu. Mang Jaya nepangan mitra, alhamdulillah para mitra. Atuh sakieu kakolotan terus sakieu kakolotan tetep we para mitra insyaallah naon teh upami aya ridho Allah mah urang tiasa patepang minimal ayeuna patepang di YouTube para wargi kitu nya. Mangga nyangakeun dongengna judulna Lodaya Mamalihan karangan Tatang KS dina bagian ka-38. Wilujeng ngadangukeun. Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mang. Mang Jaya sapara kanca badan raskin hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna Lodaya Mamalihan. Ye dongeng karangan Bapa Tatang KS aina nincak bagian ka-38. Para mitra anu mulia, geus kabeunangan kitu mah karena rada sungar sengir terus mundur ngajauhan nu jadi lawan. Tapi Ki Buntur jeung Ki Buyung terus nyerang deui. Sedang Rusdi malik ngayonan Mang Rubinta. Bener para wargi sadaya mun ditilik atawa dibandingkeun kana dulu urusan dedeg pangadeg mah Ki Buntur jeung Ki Buyung teh lain tandinganeun karena, tapi dina wawanen jeung kapinteran mah keur karena kawilang cukup cacak kasebut budak merakene. Jadi asa pamohalan namun karena rek babari diala kun jadi lawan. Malah asa weki toh-tohan komo kitu geus kabeunangan leungeun. Sigana tebatan munur kalah kabeuki garang. Sabalikna Ki Guntur jeung Ki Buyung beuki nafsu terus-terusan nyerang. Kedog menibut bat bareng jeung gempuran peureup ting hariuk bangbaraan. Semrut Ki Buyung ngirimkeun gempuran peureup kenca, tapi teu dikebatkeun kitu sotenan saolah-olah ngarentangkeun hate nu jadi lawan. Atuh karena ngadoyongkeun awakna kabeulah katuhu, sieun kabeunangan ku gempuran Ki Buyung. Teu katitenan katuhu nampe Ki Guntur geus nyuruntul. Siplak seseukeut bedog Ki Guntur meneran pisan. Kana tak-tak karena kuat kaduang getihan, ngucur geus puguh tina leungeun mah nyarak celakan. Sakitu geus dua kali kabeunangan batan ngejat malah ngababi buta. Panasaran hayang males. Babaku nama Karusdi hayang ngulangkeun kanyeri tina perkara nu jadi pamajikanana diiwat. Kuayana kitu pikiran karna keur ngayonan Ki Guntur jeung Ki Buyung make luncat ngadeketan Rusdi nu keur tarung jeung Mang Rubinta. Sedeng Rusdi teu mirosea ka karna sabab keur silih jajal jeung Mang Rubinta. Sakiceup kareret Rusdi mundur kasered ku Mang Rubinta. Atuh karna aya kasempetan teu beda ti ucing disampeurkeun ku beuri. Keplas palebah puhuleungeun dipapas ku bedong. Tapi kaha dagingna jeung kulit nyenglen para mitra mata kelinun neuleu. Didinya Rusdi kakararada ngurangan kagarangan anak malah muringis nahan kanyeri. Sadanyan bari geus cacad maneh namuak sakeun maneh malikan nyabet bedong. Anu teu emis deui pocongo bedog ngagaris kana pipi karna. Atuh teu wudu ku ayeuna karna ngarasa ripuh. Geus tilu kali kabeunangan baju geus pinuh ku getih. Tina pigilang leungeun tina tak-tak jeung tina beungeut. Samalah harita karena unur-unuran dina nyabetkeun bedog naga hayang males kan jadi lawan. Teu puguh sasaran kamana wek kolewengna kawantu geus teu puguh rarasaan. Ningali kaayaan kitu mah Mang Rubinta manghariwangkeun gentak manehna luncat ngenyang leungeun karena tigigir. Kasisi jeb ceuk Mang Rubinta nyalametkeun karena. Wah kontong ngejat si anak lasun lain rek ngalanya waing sedeh ha ceuk Rusdi beuki gemes.
Mantong kokota kan uge seribute sia bangsa edan. Ayo jeng dewek geura sing hareupan nyikuti luan. Dewek moa munur sasiku moa ngejat satunyang beas deuleu sok sanajan dirembug tilu. Sok maraju, urang keneh malah mah cek mangrubinta. Awong-awong anangtang bari ngahalangan karna nu keur sungar sengir ngararasakeun ka nyeri. Aya keneh hate aki-aki bentengok teh. Meniar gede gengerung make kukubu kaeng diayunan ku tiduan sagala. Ya aki-aki bentengok. Mondong ditung ditulungan umat kitu mah keneh sinangan demi kajengkerna. Tulungan ge wah artina komo bari panjang umur. Mulai paedahna pamajikan lagi tersudian ngarawatan. Mungkuan peting ge pamajikan lagi sumerah nyerentin kapuasan hati ka dewek. Kalawan keke peting ke hayang terus dikawin ku dewek. Bising dipercaya pek tanya ku ilahin pamajikan anak. Namu adaik diangkat sumpah mah sabab ges rumah sa nyerengkin diri ka dewek. Numatak ke diandap sina kojor di dia. Cek Rusdi ngabasake numatak nama-nama rinaksin hati babaku nama kakarna. Cacar kadinya laki-laki bentongong teh oi. Pokna dimarentah ka Ki Guntur jeung Ki Buyung. Teharese Ki Guntur jeung Ki Buyung ting seuri deudeui. Samalah Rusdi milu nyerang rek ngahanca Mang Rubinta nu keur sorangan bedog para mitra. Titilu jurusan menibut beting kole bating kole nyai kasorot ku cahaya batara surya nu geus manceran. Jeleng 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 Mang Rubinta tamah cinceng diancam kutiluan meni jaringas naker dina gerakan cepet naker lir kilat. Nepi kalawanan utiluan ngerasa liur wintang tilu bedog bareng ditadah dua dina sirah inana. Mang Rubinta malas nyerang bedog nang olebat nyasar tihanap reknya car bolang suku tilu lawan ngan orok kaya Rusdi Ki Guntur jeng Ki Buyung rarikat ngajarawul ting juralit dina sirah inana. Dasar Mang Rubinta kudu salamet bari tengah lobakeun miceun tanaga. Waktu keur ngayonan tilu urang lawan teh kadenge sora nu ting corowok bari maruru kanu keur tarung. Si horeng si mana horeng para santri aya kana genepan dibarengan ku Aki Jantra jeung Rahmat lanceukna karna. Maranehna ngahaja nyusul Mang Rubinta bareng harita Mang Rubinta keur dihurup ku tilu. Mireungeuh kitu karna ngarasa gede hate komo ningali Rahmat lanceukna jeung Aki Jantra bari dibarengan ku para santri genepan geus moal boa urut lawana arajal kabeh. Korobok Aki Jantra mere komando ka pangiringna para santri nu pada-pada marawap bawa karang bedog. Maju woi serang woi serang cek Aki Jantra geus deukeut naker kanu keur tarung. Sakedapan mah keur Rusdi siga teu pati eungeuh kanu ting corowok sabab timuruna ka anak buahna. Sok pada anu rek naruruna ka manehna Ki Guntur mah awaseun gero ngabejan ka Rusdi jeung ka Si Buyung. Awas bah, awas Buyung itu baturna ka dari euy. Cek Ki Guntur. Ngabejan ka karage Rusdi ngalieuk geus diserang manten ku genepan. Punggu we Rusdi jeung anak buahna duaan ngarajung. Sanajan diayonan ge da pungguh ku tiluan akhirna ngarasa geumpeur. Sedeng Rahmat jeung Aki Jantra gentak maruru karna nu keur ngalungsar deukeut sisi kebon. Kuajana kitu ke Rusdi jeung Ki Guntur katut Ki Buyung leungit di temah wadi kasebut jago teh. Ari diserang ku genepan mah jeleng-jeleng laluncatan teu beda ti beunceuh di jebring terus ting bertek lalumpatan gorowok Mang Rubinta awong-awongan. Montong ngarejat sia bangsat. Pokna bari rek mudang urut nu jadi lawan ngan teu kebat sabab karna nyare. Bisi Mang Rubinta cilaka dikoroyok deui ku anak buah na Rusdi. Lah keun bae mantong diberik dan kege moal burung tepung deui. Oh mantong sia Rubinta nama ieu buru-buru balik euy. Karunya kasih kujang bising teu kaburu jumbalan teh ku dewek. Ongko nya Mas Nur Baya geus aya di imah jeung si Doib. Cek Aki Jantra nyare. Saya dirorompok pun ngejoseki karena ngareret ka Aki Jantra. Geus aya di imah pamajikan ilahi mah kalawan salamet. Temal Aki Jantra. Nuhun teu saya dirorompok mah atuh. Cek hate karna mereta tanda tanya nah nya henteu nya Nyimas pamajikanana geus ikhlas ngorbankeun dirina ka Rusdi. Lamun nya téa mah Nyimas Nurbaya beunang dirina ku ngaran Rusdi geus moal henteu batin karena ngarasa nyerina mana raga cacad mana pamajikan beunang digadabah ku nu lain muhrimna. Tapi sajajalan sajeroning diparayang ku santri teh terus ngalamun komo kitu karena geus ngadenge beja ti inta. Urut anak buahna Rusdi nununduhkeun tempat nyaritakeun yen Rusdi baheula kungsi mikahayang ka Nyimas Nurbaya. Waktu keur sakola keneh samalah rek dilamar pisan ngan harita Nyimas Nurbaya nolak nepi ka akhirna karna ngagerendeng jeroin dadana
dibari dipayang ku para santri opatan. Lamunnya teh manurbaya geus ikhlas sumerah diri. Kadulain muhrimna geus kawilang nyimpang tina ada dasar agama. Sedeng manehna dihenteu-henteu ge turunan alim ulama bari saeutik gedena sok ngalakonan ibadah. Nya diri aing ngalaman nyeri lahir batin. Mana raga geus cacat ngabelaan manehna. Mana nu jadi pamajikan ka asup mangir cakeu. Kaduhung aing mah kedai kawin ka Nurbaya. Nyaan lamun sarupa kitu mah anjeun dosa Nurbaya. Samara bisa panjang anjeun rumah tangga jeung akang. Kitu ceuk gentes hate batin karna. Make jeung ngalima sagala ras kana pernasiban diri. Tina leutik can seubeuh ngalaman senang hate. Ayeuna rajin geus boga pamajikan kitu buktina. Netes semplek mincak semplak. Tekuhan teu dasar dadalan jalma. Anu tunggara masok aya-aya bae dodoja kana dirina sangkan ngarasula pikiran anu disebut aral subaha. Harita Nyimas Nurbaya sadatang ka imah teh timbul tegenah hate. Tegenah cicing samarampa samarpola. Ras inget kanu jadi salaki sok ingis pinangih jeung kacilakaan. Sabab ngayonan jelema gararang anu udah dasar di kamanusaan. Geus kacipta we ku pikir satu nyerina tepung jeung anu jadi salaki saukur-ukur layona. Moal teu jadi pering-gering ngalang layung kalaleban kunu jadi salaki nepi ka perlayana. Wayana sawangan kadinya koloyong Nyimas Nurbaya ditepas moloyong ka jero. Bari panon beus kuci mata. Gek Nyimas Nurbaya calik dina korsi meni bangun anu teunangan taya tangan pangawasan. Gusti Nu Maha Agung, mugi Gusti masih lindungan kapun lanceuk. Mugi ditebihkeun tina panca bahaya, mugi aya dina kasalametan. Cek gerentes manah Nyimas Nurbaya, cisocana beuki kerep murubut kana lahunan. Pok nini kacem nutungon didinya nyarita. Nyarita Nyimas Nurbaya menilirih naker. Barin maneh nage ari dina batin mah kabawa sedih. Parantos Nyai Anaking anu geulis jungjunan ini ulah dianggo alih teuing manah ucu. Ulah diangge salempang jalaran bae di barujeng kumurang kalih tiusan pasantren. Malisi Aki jeung Jang Rahmat ge ngiri ngabujeng rasa piraku Aki bade ngantep tos kantenan Jang Rahmat maka sabaterakana tangtos kana bebelana kana janten rayi. Nu mah itu sing tenang heula geulis nini bade dianggo tenang kumaha. Tetep we kamalang sareng kahariwang mah ngancik dina ati abdi. Encan teu malang nage jojo kana janten caroge. Mangkaning kangkarna sakitu bageurna. Sakitu belana ka abdi. Ugi kaluas narohkeun pati ngayonan jalma nu gararang. Jelema nu malarat. Kuda dasar agama sareng kamanusaan. Baler Nyimas Nurbaya tetep ngaraos hariwang baramitra. Anu janten caroge. Laras Nyimas mami diemutkeun ka dinya na mah teu lepat pisan saha nu teu hariwang, saha nu teu melang kana janten garwa. Anu janten caroge. Mung sanggem nini ulah dianggo emutan teuing anggureuhna reda ka Allah supados aya dina rahmat panang tayungan Allah. Asa piraku kasebat jalmi leres bari ieu komo incu nini ngabelaan Nyimas ari kedah cilah ka madatang tos. Gusti Allah moal cuet kanu hideung moal ponteng kanu koneng Nyimas moal nanggeuh ti bongkokna. Tema nini kacem teu suda-suda mepelingan. Muhun ini mugi-mugi we tukang karena aya dina panang tayungan Allah nu hartosna mah. Mugi aya dina kasalametan kitu deui mangrubinta. Saur Nyimas Nurbaya rada sadar tapi sadarna ukur semenitan. Geus gebeg deui manahna ngagebeg terus dugdeg. Kahariwang jeung kamelang kanu janten caroge sesah dipiceun. Nini mah tos kaduh kayakinan tangtos si kujang teh tiasa mulih deui Nyimas. Nini kacem nuluykeun deui caritaanana. Anu tadi tiga anu ngabeberah kana hate Nyimas Nurbaya. Sabab katingalina ku nini kacem tetep pamulu Nyimas Nurbaya alum wae. Tangtos ari kana mulihna mah nini mung duka kumaha buktosna jalaran hate abdi mah. Ting sareblak we kieu. Waler Nyimas Nurbaya. Nah kumaha kitu Nyimas? Nini kacem ngarere tuluy neuteup seukeut kana rarai Nyimas Nurbaya. Mun benten serekna hate abdi tita tadi ting sareblak we kieu. Waler Nyimas Nurbaya. Biasana upami teu raraos hate mah sok ngajantenkeun hiji pirasat awon ini. Sambungna deui sapertos nu boga kayakinan. Lah palias teuing Nyimas sakitu ti dieu nu nyusul aya kana tujuh jalmi mangkaning murang kali santri keur meujeuhna balek kesenteng. Sanggem bari paos teh manuju buta tulang buta daging.
Lacan di ditu aya kiruin ta betasa piraku jalmi tilu bade kuat ngayonan dalapan jalmi mah. Cik Nini Kacem tetep manehna mah boga kayakinan yen karena bari salam. Ngaso heula ngaso ngaso. Para mitra anu mulia, harita atuh para wargi sadaya Nyimas Nurbaya tuluy nyarita deui. Kieu nini ari kedah-kedah teuing disanggemkeun mah. Sanes ngaraos hariwang ku perkara pun lanceuk sieun cilaka. Da abdi ge percanten ka Mang Rubinta sokomo ayeuna dibujeng deui ku Aki sareng ku Kang Rahmat, kalih murang kalih santri nu aya kana genepanana. Abdi mah nu dianggo ka hariwang teh ku eta we inggis Kang Karna kagungan Sang Kiai nu teu kantenan ka abdi. Kagungan Sang Kiai teu kantenan kumaha, Nyimas? Nini Kacem can ngarti. Mun wiraha eta abdi aya sawengi di ditu jeung si juri jarian, jalaran abdi mah rumaos. Nyimas Nurbaya teu kebat anggur segerup nangis. Nini Kacem ngarasa kaget gancang tumanya. Rumaos kumaha, Nyimas? Mun rumaos eta nini rumaos kumaha, Nyimas? Pok saurkeun ka nini nah diguna sika ku si gerebelgna. Nini Kacem nyesedak tumanya. Sedang Nyimas Nurbaya ngawaler ku umur puguh Nini Kacem ngaranyu, Gusti, nu maha agung. Nini Kacem beki rewas. Tapi sanajan bari jeung kitu, Nini Kacem teu aya pikiran rek layar bibir kanu sejet. Sokomo kakarna ingis namah-namah picilakan. Malah Nini Kacem mere pepeling sangka Nyimas Nurbaya. Ulah nawiskeun anjeun meunang kamusibatan diguna sika kahormatanana. Tekungsi sawatara menit waktu Nini Kacem jeung Nyimas Nurbaya keur tingharuleng paduduaan di tengah imah. Guru tak nu dipikahi wang teh datang. Mupangheulana unggah Mamang Rubinta jeung Aki Jantra. Dituturkeun ku Karna dipayang ku barudak santri opatan. Puguh Nyimas Nurbaya ngaranjung engal murut teras naros bari rawah riwih nangis matak namah-namah ngageumpeurkeun hate. Ya Allah Gusti Maha Agung, Kang Karna kunaon ieu salira meni raraksak ieu akan? Ki kumaha atuh salaki abdi ki? Saur Nyimas Nurbaya. Ari Nini Kacem gentak nyokot anggal ti kamarna. Bari cipanon rambas basok dituna di tengah imah dina samak nu geus ngagelar di dinya. Tos Nyimas teu kedah ditangisan da teu repot. Gege insyaallah moal burung saya deui, cek Mang Rubinta. Ngagedean manah ka Nyimas Nurbaya. Goledag Karna dikadengkeun di tengah imah pada ngarariung ku puluhan urang. Geuk Nyimas Nurbaya calik dijireun Karna. Kang Karna, ya abdi Kang, emut teu Kang? Saur Nyimas Nurbaya bari ngusapan sirah Karna salakina. Nu ditanya saukur ngareret ku juru panon, semuna rada baeud si ganung-anung kakeuheul, tapi teu lila pok Karna nyarita. Nyimas, kunaon make ceurik sagala tong make diceungceurikan da Kang mah panjang keneh elingan. Inget keneh kanu maha kawasa, ceuk hate Karna terus ngabalieu. Harita tatangana pada juljol ngalalayad kitu di awewe. Ngadonting puringis sabab ngarasa paur ningali pakaian Karna jibrug ku geuti. Ukur memenitan tatangana nu ngalayad teh geus baralik deui sewang-sewangan. Wajah lintang ti Aki Jantra, Mang Rubinta, si Toib jeung Inta. Urut anak buah Narusdi alias Sinaga Hejo nugis jang direk terus urun kumabula ka Karna. Atuh kaayaan di imah meni sepi jempling siga eueuh jelemaan. Harita Aki Jantra keur ngajian cai dina gelas di sanghareupan ku tiluan. Sedeng Nyimas Nurbaya sajeroning ngareretan Karna teh gawena geger nyeman wae. Duka keur babacaan duka rek ngomong siga nu hese pok atawa beurat nyaritakeunana pongkoh ngarasa hariwang kun jadi salaki. Dilaret Karna ngareret ka Nyimas Nurbaya tuluy neuteup bangun antep. Geus kitu pok Karna nyarita sakitu keur aya kanyeri oge siga nu teu dirasa. Nyimas, lamun ditingali ku sareat mah bener akan ngarasa ripu. Awak asa teu puguh rasa keuneunanna. Lamun geus mangalaman remek satulang sani bororah ka hayang nyarita. Tapi kulantaran akang panasaran hayang nyaho kana jujutan Nyimas diiwat ku jelema jahat. Kumaha jujutanana? Pok geura caritakeun ka akang ngaraha akang teu jadi angen-angen. Ceuk Karna, atuh nu aya pada olohok teu sangka Karna sakitu ripuhna make daek nyarita. Da batur mah tong boroninga raga ruksak caracad satabak bedong. Cacak dibere jangar ge geus hoream ngomong-ngomong acan, tapi Karna make tumanya sagala.
kawit nama wangsu ti ditu we maksad bade mapageun akang nuju lalanong. Mung harita akang teu tiasa muli jalan diwagel ka gunung lalanongan. Di setengahing jalan waktos abdi nuju mapah sareng Mang Rubinta. Kalimang benul anu megat ku dua pameget dugi ka derna harita Mang Rubinta jojoh patutunggalan. Ari Mang Benul ngahalangan abdi waktos Mang Rubinta nuju ngayonan anu saurang. Abdi dikenyang ku saurang deui teras digusur. Terang rencana anu rencang anu nuju tarung sareng Mang Rubinta lumpat nuturkeun nyenak abdi duwi kadongkap ka hiji bumi nenggang nyabi teras dikerem harita teh di eta tempat sadinten sawengi sareng ayeuna baler Nyimas Nurbaya sawajarna eta dikeremna teh di kamar tau di tengah imah di lebet kamar aya nu maturan dikeremna cancenana aya mah awewe atawa lalaki nu maturanana karena talete. Di rencangan ku pamegat usaha mun aku anu kunu di joragu akang tadi para Nyimas Nurbaya maksudna mah di baturan kurus di alias Naga Hejo ngalampahkeun naon wae nu maturan Nyimas di kamar teh tanya karena beuki papanjangan. Nyimas Nurbaya ngaranjung aya pertanyaan kitu rei beubeubeur harita teh para mitra raraina sembubeureum ah teu ngalampahkeun naon-naon kang. Nyimas Nurbaya mungkir sabab kusieun teh ah asa mustahil kasebut aya nu ngerem bari ditungguan ku nu ngeremna make teu ngalampahkeun naon-naon acan pasti nu ngerem Nyimas aya tujuan anu geus dikandung dina batin. Pokoknya caritakeun ka akang da akang ge moarek ngayakeun tindakan naon-naon ka Nyimas cekarna geus boga kapastian sorangan yen nu jadi pamajikan diguna sika kurus. Sedang Nyimas Nurbaya harita teu sasaura naon-naon ngan segeruk nangis. Atuh kusakitu keur batin karena beuki nyoko. Timuruna malah manusia jeung geus sarua boga timuru anu sara sarua jeung sarasa jeung karna. Geus puguh nini kacema sabab geus meunang rusiah ti Nyimas Nurbaya. Tapi waleh teu daek rusiah ka sasaha oge. Nyaeta kusieun teh aku jang karna inggis-inggis nambah pinapsu. Ngaso heula ngaso-ngaso. Para mitra kaum dangu, tapi teu sakumaha lila karna nyarita deui. Lamun dipikirku salancar masa jauh tina ukuran anggang tina gambaran. Samalah keur diri akang mah teu hayang teu perlu sudon kasing saoge komo ieu kan jadi pamajikan. Tapi kulantaran Nyimas ditanya kitu ngawaler ku ceurik jadi akhirna mah akang ngarasa hanyakal. Teu sangka Nyimas nepi kaluas sumerah diri kan ulain muhrim. Boro akang bebela pati satekah pola sakuat tanaga cohag nama akang narohkeun pati demi kaselamatan Nyimas. Tapi buktina kitu kan hapunten lahir batin sanes abdi nu ngahaja sumerah diri batin mah abdi jumeri teu rido lahir batin mung abdi mah teu tiasa kumaha saros-sarosana ge tanaga istri abdi dipaksa kalaya diancam bade ditelasan ampun ganti rumaos abdi malangkung sumerah kitu bae teu kan teu. Nyimas Nurbaya namesa sauran di barungku nangis. Atuh nu araya beuki ngaranyug teu sangka Nyimas Nurbaya cilaka ku kajahatan nu ngaran Rusdi alias Sinaga Hejo. Awak Rahmat ngarasa ngageter kaeundeurkeun ku geterna amarah. Ari ku kitu teh mah saorana kasebut kana jadi adi. Saeutik kedena keur Rahmat ngarasa nyeri ngarasa teu genah kana jadi adi boga pamajikan beunang dicat sampah ku lain muhrimna. Bari geus nyieun katelengesan kana raga nu jadi adi. Jadi Nyimas dipaksanya karena nanya bari neuteu. Terus Kang abdi dipaksa kalain diancam bari ditelasan. Sanes abdi ngahaja nyerengkeun diri sorangan. Ampun paralun Kang. Baler Nyimas Nurbaya keukeuh. Nyebatkeun dipaksa kalawan diancam ku Rusdi. Nyimas nyaan keur akang ngarasa teu sangka satungtung buu. Sugan teh Nyimas derek pengku oreng teh tega ngancurkeun batin akang. Dalam Nyimas nyana pikirin mah Nyimas geus we tadi akang teh palastra babarengan jeung akang moal-moal meureun kanjerian akang katurug-katutu lamun Nyimas teguh mah teu beunang ku paksaan meureun atawa ku nyeri raga wungkul moal nyeri tembus kana batin. Tapi sakituna deui akang rido lahir batin leuwih hade teruskeun we jeung anu ngiwat Nyimas akang moarek ngayakeun tindakan naon-naon manaki geus milik diri akang. Cekarna jelas nama rek megatkeun duriat jeung Nyimas Nurbaya. Puguh para mitra
Tong boroning Nyimas Durbaya sok sana janu sejen geng ranyuku kekecapan karna. Dengan maksud agang teh kumaha, Kang? Nyimas Nurbaya teh acan ngartieun kana maksudna karna carogen. Nya, maksud akang mah urang sewang-sewangan dewe kalawan insyaallah isuk pageto. Sugan akang kaburu jag-jag rek dideuhis ka ama jeung ka ibu. Tema karna boga pamadegan rek pipisahan jeung Nyimas Nurbaya. Pamikitu mah akang teh meni teu aya hampurana pisan tega ikhlas bibilasan bade nebihan abdi. Kalepatan sakit rugi ka teu kersana hampura pisan ka abdi. Padahal salesna abdi teh sanes sengaja nyerenkeun diri ka nu sanes muhun. Nanging nu alatan abdi dipegat ku dua jalmi di setengahin jalan. Bangsul ngalayad akang mali saksi lagi aya di antawisna Mang Rubinta sareng Mang Bendul. Pamikir kumaha abdi mah teu aya di rerompok teh nyalira. Ngahaja ngadongkapan nu sanesna mah abdi. Nampi kana kalepatan sanggem paripaosna bari cacak di walang-walang disuksik di kunyit-kunyit ge. Abdi mah ridho lillahi ta'ala. Abdi mah pasrah lahir batin. Sedang gima abdi dipaksa kalayan diancam bari ditelasan. Mali harita abdi ngayakeun perlawanan satekah pola nanging da puguh sakiat nagetanagi istri panginten ku akang eka maklu. Saur Nyimas Nurbaya teu kiat ngabendung bedahna si Cosa. Akhirna segeruk Nyimas Nurbaya nangis malih nyuuh kana lahunan Nini Kacem. Nu harita Nini Kacem inghak-inghakan ceuri. Wayah nawae Nyai lain akang tega ikhlas bibilasan manaki geus takdir urang duaan. Nah atuh Nyimas make keukeuh hayang boga salaki ka diri akang. Kapan bari toga akang geus nemrak sakieu buktina kasebut jilmahina. Jelema eueuh kaboga. Cekarna manehna sajeroning nyarita teh mungguh cimata manyalangkrung. Sedang nu sejen saurang ge eueuh anu milu cumarita pisan malah ting hareru. Kitu de aki jantra jongjon ngubaran karna. Aya ge nu rek milu cumarita sok sieun dianggap salah. Nu mata kajeun jarem pewe kabeh. Di jempling lirgang ka tinca, Nyimas Nurbaya tetep nangis. Teu lila deregdeg lebet ka kamar bluk nyuuh kana bantal. Satengah ngabeubeutkeun anjeun teras midangdang. Nyaan lamun ditilih kana kitu na mah karna asa jauh tina semu, anggang tina rupa. Boga sifat gulat batu. Carek aya niat rek pipisahan teh teu beuang dihalangan. Meni geus teu mikirkeun kana waruga masih keneh aya nu karasa. Isukna terus sebalik ka panganyarkan tadi tayalian ka imahna Aki Jantra. Dicaritaan ge ku Nini Kacem para mitra jeung ku Aki Jantra ih keukeuh we teu beunang dicaritaan. Tetep boga pamadegan hayang papisah jeung Nyimas Nurbaya. Ongkohan ku karna dicaritakeun nya Nyimas Nurbaya baheula kungsi hahadean jeung aran Rusdi. Sakumaha bejati Intan wayna terus ngilu nyiruruk jeung karna. Atuh geus aya katerangan kitu mah Nini Kacem jeung Aki Jantra teu nyarita deui. Ari Nyimas Nurbaya sanggeus diserengkeun ka nu janten Ibu Ramana. Bari karna geus bali ka Aki Jantra ngaros nyerimana. Lamun Kongang mah hayang jumerit maratan langit ngocak maratan mega. Teu nyangka para mitra bari sakitu ka jantenanana boga rasa ancur burantakan. Ngaso heula ngaso ngaso. Para mitra sadaya, harita Nyimas Nurbaya para mitra sadaya ngegerentes jero haten. Kang Karna, aya ku teu sangki teuingnya asa jauh tina ukuran, asa anggang tina gamaran. Sugan teh teu boga sifat gurat batu eueuh pisan tina mangan. Tetep anye nyangka ka abdi Mang Nircakeun, padahal abdi mah aya nu ngiwa teh. Tapi ka dikeremna ku ngaran Rusdi tina alatan tas ngalongok anjeun. Nanakan abdi bener-bener mikanya ka akang bari aya saksina Mang Rubinta jeung Mang Bendul. Sokomo lamun eueuh saksina bawa diri abdi disiksa ulah-ulah nyawa abdi diparagakeun. Duh Gusti nu Maha Agung sugan teh moal kieu jadina. Kedah kumaha atuh Gusti abdi ngakalanana supados Kang Karna sadar deui. Segeruk Nyimas Nurbaya nangis beuki lami karaosna ku batin Nyimas Nurbaya asa beuki nyeri. Hampir sapoe jeput Nyimas Nurbaya teu kararaban sangu saremeh-remeh acan. Sigana lap kana barang ngatuang mah hilap nu digugulung lintang ti kasedih sareng kapeuri dipegatkeun duriat dadak-dadakan. Waktu Nyimas Nurbaya nuju nangis torojo saurang awewe tengah tubuh nyampeurkeun. Si horeng eta awewe baraya Mang Rubinta. Katelah Nabi Suri geus tilu poe maturan Nyimas Nurbaya. Samalah rek jadi lanyang saterusna sabab Nyimas Nurbaya teu kagungan rencang pisan. Aya oge Ibu Ramana teu kersa mulih ka Ibu Ramana jalaran tos kagungan bumi ku anjeun.
Nyimas tos ucu anu gelis, semahun bibi ulah teras-terasan ngumar wae citangis ucu. Yo sing sabar wae gelis. Dan hadi kumaha mana kige parantos takdir nyimas kedah ditebihkeun ku tuang caroge. Gila tuang angguran gelis, makanin teh nyenying-nyenying. Katingal ku bibi teracan tuang pisan. Mau bumi jantan panyawat. So gila tuang heula itu tuh. Tutos disajikeun ku bibi, beri beteng gegera. Cek bisurni. Mani bangununya ahina kerekanu jadi dunungan. Bari jek diuk digiri nyimas Nurbaya. Kena bibi lah can hayang. Walar nyimas Nurbaya bari nyusutan cisoca. Muhun paminumutkeun kana teu acan palai mani mas. Nang ikau kumaha jantan panyawat. Sang bibi gebio sakadi kelebetan hula ucu. Sok engal ulah ngosongan patuangan. Makanin kaya nyinyanyin teracan katingal barang tuang naon-naon. Misur nini kehan. Atu akhirna mah Nyimas Nurbaya kapaksa ngagugu. Koloyong ka kamar makan teras tuang kitu ge ukur 2-3 sendok. Hari bisurni harita ka tukang deui. Bibi, Nyimas Nurbaya nyaurang. Kah? Sor bisurni gancang nyamperkeun. Bade pikeun naon Nyimas? Pirisane dewe kadinya Bi. Harna tuang teh meni sakedik-sakedik teuing atuh Nyimas. Bisurni para mitra ngareret kanit kana tilas alas. Tidak tuh dirasa Bi. Balar Nyimas Nurbaya ngoloyong deui kaluar ti kamar makan. Teras lebet ka kamarna, jek calik sisirannya. Pasemon tetep semu alum, siga langit nu angkeup ku pihujan. Kanyeri kapeuri hese dibang balerkeunana. Tuang sangu asa tatal, naleueut asa tuak bari teh lain bobodoan. Wengi kirang kulem siang seueur luhlah panjang sawanga. Ari ku kitu teh mah pantes Nyimas Nurbaya bade sedih kincir. Nguyung ngungun ge sasat nu aduju ageung ka sono pegat sacara dadak-dadakan. Harita bisurni lanyang anu tas meresan tilas tuang Nyimas Nurbaya teras ngoloyong ka tengah imah. Ret ngareret kalawan kamar katingali Nyimas Nurbaya nuju calik sisirannya. Bus bisurni asup ka kamar nyampeurkeun jek diuk digiri Nyimas Nurbaya. Keur bisurni teu bosan-bosan mepelingan lantaran inggis Nyimas Nurbaya jadi baluas emutanana. Nyimas sang bibi mah ulah seueur teuing di emutan teuing geulis. Margi teu kinten awona upami seueur ngangluh mata ngajantengkeun bibit panyawat. Engkena bilih berak Nyimas teu damang kapan saha nu ngaraoskeunana. Saya nama atos we bebaskeun amengan anggur supados ka sesah jantan ica. Wios bibi kersa nyarengan nama. Bisa dibebaskeun kumaha atuh dabi kan nyeri kapeurih mah teu karasa ku diri batur. Pek we ku diri ku bibi pikir satu nyerina satu perihna diri abdi. Keur gede ruriat rumah tangga anyar keneh ditinggalkeun ku jadi salaku. Saleuheuh ditinggalkeun ku jalan ponok umur. Ukur nyeri perih saharita. Ima ditinggalkeun ku sacara kitu bae. Pedah abdi aya kasalahan kitu anu maksudna mah dicaritakeun kamari teh ka bibi. Namun kitu abdi init-initan sorangan terus kumawani ngalayanan lalaki seje. Tah kakara abdi narima kana kasalahan. Sadar masing abdi rek disebut jelema teu waras oge. Pepe lenyepan ku bibi sanu teu nyeri nagera. Balara Nyimas Nurbaya sesah di pepelinganana. Leres ari ku kitu teh matu da Nyimas nanging ari sangem bibi manya. Ulah deh emutan teuing jalan tos kitu jantenna. Tos janten milik salira Nyai. Margi kasebat jalmi sadayana ukur kagungan kapalai ari tos ditakdirkeun ku maha kawasa mah teu tiasa kumaha Nyimas. Apan tadi gaya paripaos jodo pati bagja cilaka. Pokona mah eta mah rusia pangeran. Jadi jodo lir ibarat japati. Aye japati mun lir ibarat pati. Yos ulah diangge alal subaha, ulah diangge pondok pangharepan. Jalaran Nyimas mah anom kene. Boa ieu teh cocobi bari kasih nugrahaan. Nya kitu kasebat jalmi masuk aya bae cocobi na Nyimas. Aye cocobi eta dongkapna teh teu kacacah teu kamena. Oge sok aye cocobi tah ieu ge urang kedah sabar kedah tabah teh Nyimas. Cek bisurni geus dikitukeun majep Nyimas Nurbaya teu sasaura deui. Malah melengut nutis sakumaha lila kadenge sora nu azan hawar-hawar. Bari ngareret kaluar tina janela horeng geus magrib. Harita teh atuh gancang bisurni kaluar ti kamar tuluy ngahurungkeun lampu. Ari Nyimas Nurbaya ngoloyong ka jaman sareng waktosna ka bejeng saeut.